barangkali dari bapak-bapak dan ibu semuanya nih punya anak-anak dan anak-anaknya itu masih muda-muda, boleh langsung aja untuk bisa mengikuti program-program di Kurma, jadi anggota Kurma boleh banget tuh. Betul nggak? Bisa join aja bareng-bareng sama kita. Bisa join langsung aja. Kami membuka selebar-lebarnya pintu buat teman-teman semua. Dan yang terakhir mungkin ya, ibu dan bapak semua ingin support melalui dana, boleh langsung mengikuti program KIS. KIS itu program kartu infak dan sodako. Jadi minimalnya nih, kami memprogramkan acara yang tadi bapak dan ibu semua lihat, itu totalnya rincian dananya itu sekitar 25 juta. Kira-kira banyak nggak dalam 1 tahun? Itu mah gede ya, 25 juta mah. Kecil ternyata. Kalau kita bareng-bareng nih, bareng-bareng minimal dalam 1 bulan, bapak dan ibu semuanya menyisihkan 10 ribu rupiah. Insya Allah itu mudah-mudahan bisa menjadi asbab kita masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Baik, mungkin nggak berlama-lama lagi ya, karena mungkin bosen kan? Iya. Kita di depan. Sudah bosan, langsung saja ya kita mendengarkan pemaparan tausiah yang akan disampaikan oleh Ustadz Imam Nuryanto. Kepadanya kami persilahkan. Iya. Karena mic itu harus membuat suara yang jelek jadi bagus gitu. Nah, tadi bedanya tengehnya. Tapi kumaha iya sih, karena kalau MC kan, kalau yang tadi namanya MC event kayak gitu tenan naon. Tapi kalau MC wedding suarana tong kieu. MC wedding mah kudu pencitraan naik turun 2 oktav ke bawah, mainnya di E minor. Sumangga ka tamu ulama anu parantos hadir ngalinggikeun tempat anu parantos disayeuwikeun ku margi calon panganten pamagat parantos sumping. Nah gitu kan. Nah eta beda. Gara-gara mik alus mah gitu kan. Teu mungkin. Mangga ka bapak-bapak ibu-ibu anu parantos sumping mah nyarek ngemsian siga kitu. Kan tadi MC-nya 2 suara kan, sebelah sini harusnya dari suara 2 tadi. Ini suara 1. Yang agak ngebas, itu yang kumisan suara 1. Suara 2 backing vokalnya harusnya. Nah, kembali tadi. Nah, si ibu-ibu tadi disiapkan makanan. Nah, si nenek tua tadi tiap mengambil nasi jatuh. Ngambil nasi jatuh. Akhirnya apa? Ma atos mama calik ku abdi dipangnyadakeun. Hoyong jeung naon? Diambilkan makanan. Sudah mau ngambil makanan, dia makan, tiap ngambil makanan jatuh deui we. Geus teu kuat. Akhirnya, "Ma, geus ku abdi dihuapan." Dihuapan. Sambil ditanya, "Ma teh sabaraha taun?" 87. Ari emak palaputra ka mana geus maot kabehanana. Caroge tiba reto eta mah. Incu teu nyesa. Ma teh hiji we doana yang buru-buru maot 87 ripuh. Beres menyuapi si nenek ini, ibu ini masuk ke kamarnya ngadoa, "Ya Allah, nu kamari teu jadi panjang umur teh. Wios abdi mah kumaha Gusti daripada 87 siga kitu." Salaki maot ti heula, anak maot ti heula, barudak maot ti heula, incu maot ti heula. Hoyong panjang yuswa. Abdi hoyong panjang yuswa tapi kasih kieu keneh. Bade abdi ge insyaallah. Tapi mimpi kali ye. Aya obat nu moal aya panyakit nu moal bisa aya obarna naon panyakit kolot. Kolot bisa aya diobaran teu? Bapak aya tuh nu bisa, Pak, nahan supaya huis tong janten. Aya dia bisa aya obatna teu? Dicet bisa Ustad. Muhun engke tanggal kolot geus bodas deui. Jadi mlog-mlogan. Tanggal ngora hideung, tanggal 25 geus barodas ka dieu tungtung nawungkul anu hideung. Sok nini bisa teu katingali ngora ku perawatan ayeuna bisa wae. Ka Korea betul, Pak. Naon kerut di mata, kerut di kening itu bisa dihilangkan dengan metode tanam benang. Aya kan ya? Tanam benang. Halis meh alus aya namina sulam alis.
Bibir hayang amucuy beureum namanya naon? Sulam bibir. Lamun sulam alis sulam bibir ayang kayak obras irung, neci pipi sigana mangke mah. Naon Pak? Pingin kelihatan muda. Tapi tingali Pak, usia genep 5 bisa jadi ieu teh naon? Cangker. Buka tiungna beheungna mah kuplak-koplok teh. Nah, da mulai obatna aya kecantikan jeung beheung-beheungna moal. Rek dibedol benang sawak-awak benang wungkul ge. Goler pegat kariweuh gitu. Makanya Bapak Ibu sekalian, tadi kembali mati itu tidak mengenal tua dan muda. Rek ngorah keneh maut mah datang. Tinggal masalahnya Allah memberi pertanyaan dalam surah Al-Hasr. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat ligod. Wahai orang beriman, bertakwalah kepada Allah, hendaklah setiap diri memperhatikan apa yang sudah dia siapkan buat hari esok. Saya teh kakolot kana budak ngora. Kakabehanana. Makanya Nabi ketika duduk begini dengan para sahabat, datang satu jenazah. Para sahabat memuji-muji jenazah ini. Apa kata Nabi? Mustarih. Datang deui jahan kedua, orang-orang itu menceritakan kejelekannya. Maka kata Nabi, mustaroh minhu. Ternyata tidak semua bahasa Arab bisa dipahami oleh sahabat. Jadi wah kena-kena orang Arab pasti kabeh wawuh karena bahasa Arab. Enggak juga. Ada kalimat tertentu yang orang Arab juga mesti dijelaskan. Maka para sahabat bertanya, ya Rasulullah, mal mustarih wal mustaroh minhu. Apa itu mustarih dan mustaroh? Kata Nabi, wa ammal mustarih, adapun mustarih itu adalah yang kamu puji-puji jenazahnya. Orang-orang yang ketika mati dia istirahat. Saya ulang. Mustarih itu yang ketika mati dia istirahat. Nah, dah capek taat teh. Ngaji siga kieu capek, jabah hareudang. Coba pagaya-gaya di dia untung di dia mah tusum Covid-nya. Tadi mah di masjid sebelah ta anu caket keremesan Haji Imam itu masih keneh moroke masker keneh. Da tulisannya itu wajib masker di mah teu ayaan geuningan. Wah tulisanana, aya tulisanna dina posterna. Tapi tadi aramalkeun. Saya tak kaparanggih tah. Nah, jadi da bener kan aya kan nya dina posterna mah gitunya. Tah. Hanya hari hilap teh sok teh emut abdi ge. Nah, kembali tadi saya katakan amal mustari itu orang yang ketika mati dia istirahat. Nah, data ate capek. Tahajud, ngaji, lelah, mati istirahat baginya. Dua, mustaroh minhu, ay mustaroh minhu mah mau teh sibuk dalantaran kerhirupna loba istirahat. Batur ngaji istirahat. Batur salat istirahat. Ai di dia subuh pinuh kitu. Insya Allah subuh enjing ieu masjid bakal pinuh siga kieu. Atuh cukup ku amin, amin mah babari. Kudu dibuktikan. Catat kata-kata saya, subuh besok masjid ini bakal penuh. Syaratnya satu, kabeh daratan ka dieu buktikeun. Ti mimiti budak ngendika kolot kabeh datang ka dieu buktikeun, insyaallah pinuh gerasok. Setuju teh? Nya matakna buktikeun ka daerah dieu. Ustaz abdi mah teu percaya, moal pinuh. Lamun percaya ka dieu sok baruktikeun, insyaallah ieu masjid bakal pinuh. Tadi urang mah loba puntennya masjid geus keren, adan geus alus, tapi kadang ari dina waktuna hararese. Da jigana di masjid nu adana aki-aki budak mora. Aki-aki apaleun nya. Aki-aki ge ari alus mah. Tuh di Mekah kan aki-aki adana alus nu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Pan aki-aki teh.
Cida budak ngora butut mah. Tapi beda jeung lagam aki-aki urang mah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tah eta aki-aki di urang mah. Gitu. Pan aya dina sinetron ya, budak ngora adan geus alus. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geus hade, tapi nu datang teh aki-aki tiluan. Maghrib, Isya, subuh, aki-aki tiluan. Isukna kitu kene. Adan geus galuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Angger datang teh eta kene aki-aki deui tiluan. Tungtung nama dimodif Pak. Adan teh jam 7 isuk-isuk geus adan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jam 7 isuk-isuk nu keur masak. Ke nyai aing waya kieu ada naon cenah. Anu keur sasapu ada naon waya kieu, nu keur manaskeun motor. Heuh jeung RT ari ieu ada naon? Teuing masjid mana? Asajidin sigana mah. Ada naon? Cing tingali ngabring bapak-bapak, ibu-ibu nu keur masak. Ieu anu adan waya kieu kabeh datang ka masjid. Pas nepi ka ayolah salat. Eureun. Kieu wes isyarat lah beres, kieu lah can beres. Geus beres karek. Aya naon Bapak Ibu? Ari sia ada naon wayah kieu sia ngariweuhkeun tinggal itu datang ka dieu. Naon jeung si bapak cik budak eta teh? Abdi adan maghrib teu datang. Abdi adan isya teu datang. Subuh komo geuning ari wayah kieu mah datang geuningan. Nah adan teu wayah kieu sigana abdi mah. Tuh hansip udah datang wayah kieu mah. Tapi ada dina waktuna eueuh datang. Tapi di urang mah jigana kudu aneh-aneh pa masjid hayang payu teh. Ngan meureun bid'ah teh ngaranna teh. Ngan kitu, Pak. Nah, kembali cing pertarosanana urang rek jadi mustarih atau nampi mustaroh. Hoyong ya capek di dunia tapi istirahat di akhirat. Hoyong istirahat di dunia tapi loba kacape, loba karipu di akhirat. Sok milih mana? Nah, matak tadi mana memukodimah can mulai ngajina ya. Kieu urang ngawitan ngajina ya. Hiji. Mudah-mudahan cekap waktosna. Geus jam 10 kurang deui. Nya kurangna sabaraha bae kumaha abdi. Gitu. Allah ngeningakeun, Allah menyampaikan dalam surah Al-Ahqaf. Ieu berat tantangan bagi kita ya. Engke tangannya anu bisa ngajawab aya ieu sukro 2 deui tah. Atau saena gaduh can? Ke eta menang door prize beres sukro lah gitu. Nya sukro lain teh. Pasanet bebas lah kumaha naon we ngaranna. Allah berfirman, Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Sesungguhnya orang yang mengatakan Tuhan kami adalah Allah. Percaya ke Allah tuh? Yakin kepada Allah? Yakin. Yakin ke Allah teh punten butuh pembuktian. Makanya summastaqamu, kemudian dia istiqomah dengan keyakinannya. Kurang pedar gitu. Nah, kali bapak-bapaknya di sini mungkin kalau pemuda mah jarang sih. Orang yang tengah menghadapi sakaratul maut. Kantos ningali nu sakaratul maut. Nah, Nabi mengajarkan Lakinu mautakum la ilaha illallah. Ajarkan kepada orang yang tengah menghadapi sakaratul maut la ilaha illallah. Nah, aku diajarkan dalam hadis yang lain, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa yang akhir ucapannya la ilaha illallah dia akan masuk surga. Cing pertarosanana apa?
lamun ustad anu sakaratul mautna ajarkeun tong geus pinter. Aya pada KM geus kekieuan we. Eta tutalkeun ulah tos biasa anjeunna mah. Kan teu kitu. Siapapun dia, rek ustad, rek kiai, rek ajengan, ketika dia menghadapi sakaratul maut, bisikan ke telinganya la ilaha illallah. Nah, abdi can pengalaman sakaratul mautnya, duka bapak ibu mah bilih anu kantos ngalaman sakaratul maut atos bu. Tacan, mudah-mudahan ke sing enggal-enggal. Kieu, Bu. Kenapa disebut sakarat? Karena itu mabok cenah. Berat sekali. Butuh dibantu, disupport. Makanya dibisikan la ilaha illallah supaya meresap ke dalam hatinya dan itu menjadi akidah terakhirnya. Nah, akidah terakhirna punten Bu, yakin teu ibu nu soleh solehah, pemuda nu ayeuna soleh siga kieu mautna di dekayan soleh, yakin teu? Yakin? Urang contohan kieu. Bili aya petarosan, ustad geningan eta aya ustad jadi pendeta anu Saipudin teh geuning. Pan pendeta baretona, nah aya ustad nah jadi pendeta. Geningan aya jalma di jero pasantren malah pencabulan nu kamari. Kang Reci teh geuning. Satacana di Bandung dan di Cilengkrang apa eta rumah tahfidz tapi nah geuning kitu. Bahkan aya presiden salah satu partai moal disebatkeun simkuring terlibat kasus suap menyuap di bui di dieu tadi LP Sukamiskin. Gelarna mentereng, Pak. Kok bisa begitu? Nah, aneh, Pak. Selama hayat masih dikandung badan, jasad belum berpisah dari ruhnya, selama itu pula setan menggoda manusia supaya mengikuti jalannya. Kurang contohan. Dalam hadis riwayat Imam Bukhari, Rasul pernah ke dalam satu peperangan melirik seorang laki-laki yang sangat gagah berani dalam berjuang. Jadi lain biasa-biasa, gagah berjuang teh. Tapi apa kata Nabi? Man ahabba an yanduro ila rajulin min ahlin nar. Siapa di antara kalian yang ingin penghuni neraka, tuh tinggal lalaki eta. Para sahabat kaget. Nah, bisa jadi ahli neraka padahal perang nanti pangwanianan. Pemuda di dia cantang tuh wani perang banyak. Kira-kira usia ngora tanah pikolot eta nu perang. Nah, aki-aki mau diajakan perang. Nggak ada dipuh di tuna. Budak ngora nu perang teh dia muda berani berperang gitu. Kan baheula perang jarak dekat. Makanya saya pernah sampaikan ya. Sok ngaheureuyan nih mengpar seutiknya. Saya ngaheureuyan DKM teh. Cing atuh ari mencit teh ngamodal. Bedog 300.000 dipake mencit atuh watir ka sapi gede engek-engek we pak gitu. Kan aya duka di dieu mah nya. Mencit sapi Gusti watir teh pak unu ka sabaraha gesekan. Aya nu aki-aki di mencit teh karunya anu tiku suruk teh apa aya tanya. Saya bilang, ya ari pedang di zaman Nabi cukup moal harga 500.000. Mun ayeuna moal Pak. Setelah saya belajar bab nu kitunya, bab alat, ternyata golok anu 300.000 nu marirah kemudian diadukeun deui jeung nu kitu potong, Pak. Makanya mustahil dulu alat perang mahal, Pak. Makanya sama ayeuna urang diajar bab mencitnya. Harga 2 juta, 3 juta tuh itu saya tuh goloknya golok biasa-biasa. Tapi betul luar biasa ketika dipakai menyembelih bisa 1 detik bisa. Set, beres gitu. Saya dapat pelajaran yang mencit sapi wae mahal, Pak. 3 juta sampai kalau bahannya Elmax itu 6 jutaan lebih. Bahannya Elmax itunya. Kenapa? Karena tahan tajam. Eta teh jang mencit. Komo jang jihad mah. Berarti kabayang naon? Mahal pisan eta. Kenapa? Karena nggak mungkin golok buat jihad bahannya butut, Pak.
Gara-gara serbu, belontrang, geus potong, atuh riuh, bahasa ganti ku tongkat atau repot, Pak. Makanya saat itu perang tuh biayanya mahal. Maka sejak dahulu pun namina perang teh mahal Pak biaya. Kalebet eta kajian tenang. Dia gagah berani melawan musuh, tapi kata Nabi dia ahli neraka. Jadi ahli neraka. Para sahabat aneh. Nah, ya Rasulullah bet ahli neraka. Ternyata ada orang yang menguntit, merhatikan. Betul dia berjuang di jalan Allah. Lain ria, ikhlas berjuang di jalan Allah. Tapi ketika luka-luka dalam tubuhnya, Pak, sudah banyak. Kuat, Pak, dengan segala luka yang ada di tubuhnya, dia ambil pedang, dia tusukkan ke dadanya hingga tembus ke tengkuknya. Mautna kunaon berarti? Bunuh diri. Sajengkal deui atuh asup surga, Pak. Bahasa saya sejengkal deui asup surga. Kenapa sejengkal deui asup surga? Bukankah dia orang yang berjuang di jalan Allah? Luka yang dia derita pun bukan luka tikusruk lain. Luka karena berperang jalan Allah. Tapi geus teu kuat nandangan ka nyeri, akhirnya dia mempercepat kematian. Mautna naon? Suul khotimah. Maka Nabi mengatakan, innal abda la ya'malu fima yaronasu amala ahlil jannah wa innahu min ahlin nar. Ada seorang hamba yang melakukan perbuatan menurut kebanyakan orang ahli surga ieu teh. Pan urang sok kitunya dupi jalmi teh murah jalmi teh jenazah jalmi nu soleh gitu. Apakah orang ini adalah orang yang baik? Baik. Wantu nyebut henteu moal tuh kayak di pelosok area. Ternyata tidak pengaruh, Pak. Wa ya'malu fima yaron nas amala ahlin nar wa innahu min ahlil jannah. Kebalikannya, ada orang yang melakukan perbuatan ahli neraka menurut kebanyakan orang, Pak, tapi dia ahli surga. Lalu Allah Rasul menutup dengan kalimat innamal a'malu bi khawatimiha. Niat wae. Amal itu dilihat penghujungnya. Tungtungna, Pak. Cantang tu anu soleh jeung solehah ayeuna tungtungna soleh. Makanya pantas tadi Nabi mengajarkan lakinu mautakum la ilaha illallah. Tapi sepanjang saya talkin belum pernah aya nu ngucapkeun, Pak. Duka Bapak Ibu mah di dieu. La ilaha illallah. Aya dina sinetron mah aya la ilaha illallah. Gletuk maot asina mah teu kitu. Nah, pertanyaannya, apakah kalau orang tidak mengucapkan la ilaha illallah dia masuk neraka? Belum tentu. Karena punten la ilaha illallah bukan yang terucap saja, tapi yang diyakini dalam hati. Nah, ini yang kita bahas hari ini. Kan judulnya teh nanti naon? Aya judulna keuneu eta. Tentang bangkitnya pemuda. Nah, kieu. Di dalam Al-Qur'an kita mengenal ada pemuda Ashabul Kahfi. Kemudian ada seorang pemuda nu ngancurkeun patung di zaman Raja Namrud. Saha coba? Nabiullah Ibrahim. Termasuk ketika Nabi Muhammad SAW, beliau menyampaikan Islam, yang mendukung dakwah Nabi rata-rata siapa? Pemuda. Zaid bin Arqam. Kemudian Al-Arqam bil Ar-Arqam. Zaid, Usamah bin Zaid, Sa'ad bin Abi Waqqas itu usianya belasan tahun. Tapi kenapa sampai Nabi mengatakan khairu ummati qarni? Sehebat-hebatnya, sebaik-baiknya umatku orang yang sejaman denganku. Kenapa pemuda di zaman Nabi, Ashabul Kahfi, Nabiullah Ibrahim tadi contohnya di Quran termasuk pemuda-pemuda yang hebat? Satu jawabannya. Mereka adalah orang-orang yang tangguh keimanannya, kuat keimanannya. Saya beri contoh begini. Salah seorang pemuda datang kepada Rasul. Ya Rasulullah, aina ana in kutiltu. Kalau saya nanti mati, saya masuk kemana?
Nabi jawab, fil jannah, kamu akan masuk surga. Apa yang dia lakukan? Nuju tuang korma, kormana disimpan, maju ke medan perang dan kemudian mati. Ini luar biasa. Padahal punten, Nabi mampu memperlihatkan surga tidak? Teu katingali surga. Lamun Masjid As-Sajidin bisa live streaming surga saroleh kabeh sigana. Samenit live streaming surga. Nabi hanya mengatakan ketika orang bertanya, "Ya Rasulullah, kalau saya mati saya masuk kemana?" Nabi jawab, "Kamu akan masuk surga." Maka kata-kata Nabi diyakini, kemudian dia maju ke medan perang dan mati. Saya tanya, yakinkah surga itu? Yakin ada surga tidak? Yakin surga? Tadi subuh tadi ke masjid tuh? Ke masjid tidak? Subuh tadi ke masjid tidak? Tidak. Numpot bodas ke masjid juga? Tidak. MC ke masjid? Hah? Dua anak ke masjid? Itu. Yakin ada surga kan? Jauh tidak ke masjidnya? Masjid mana masjid dia? Nah. Subuh kamarina ke masjid tuh. Itu kene. Nggak, saya mah mau untuk buat itu, tapi buat menyemangati. Ini gambaran. Teman-teman sekalian, kalau yakin adanya surga, Nabi sama dengan saya. Nabi itu bisa ningalikeun surga, abdi kan itu. Memang harita ketika Nabi, "Ya Rasulullah, aina ana in kutiltu?" Kemana saya nanti masuk kalau saya nanti terbunuh? Kata Nabi, masuk surga. Apakah sahabat itu melihat surganya? Tidak. Apakah Nabi mampu melihatkan surganya? Tidak. Hanya dapat kabar wungkul. Tapi luar biasa yakinnya apa yang disampaikan oleh Nabi. Sehingga jangankan harta, nyawa sekalipun dikorbankan. Makanya tadi abdi naros. Yakin ada surga tidak? Yakin kan? Nah jadi lebih beda laun enak jawabannya. Yakin ada surga? Yakin. Tuh, udah yakin. Kalau orang yang masuk surga itu siapa? Orang yang mau memenuhi panggilan Allah. Ketika Allah memanggil, hayya 'alas shalah. Buka panjangan batur. Hayya 'alas shalah. Artinya apa? Allah ngajak sholat. Ayo sok sholat ke dia. Kamu bukti kamu yakin pada Allah. Bukti kamu yakin adanya surga. Allah memanggil kamu datang tidak? Bahkan Allah metekir. Hayya 'alas shalah wungkul. Allah memanggil hayya 'alal falah. Siapa yang mau bahagia datang. Kurang kumaha tuh Allah. Allah tidak hanya mewajibkan saja, tapi Allah menjamin kebahagiaan. Matakna tadi diragukan jawabannya. Yakin aya surga? Yakin Ustaz. Subuh ka masjid teh? Henteu Ustaz. Salat teh? Henteu. Oh eta mah kalau lebih parah deui wae eta. Makanya ayeuna urang install ulang ya. Jadi betul tidak keyakinan kita? Nah, hiji eta contohnya. Dua. Abu Thalhah datang pada Rasul. Ya Rasulullah, saya punya sebidang tanah, kebun ya. Kurmanya paling bagus, airnya paling jernih. Saya infakkan buat Allah dan Rasulnya. Oh keren. Loh kenapa kau mau infakkan? Ada ayat turun. Lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Tidak akan sampai kepada kebajikan sempurna sebelum engkau menginfakkan harta yang kamu cintai. Abu Thalhah pengusaha muda Pak. Datang pada Rasul. Rasul saya infakkan kebun saya. Gara-gara percaya dengan ayat ini. Mau mengorbankan hartanya. Surgana ketinggalan tuh Pak. Itu. Nah, dua riwayat ini. Satu mau mengorbankan nyawanya. Dua mau mengeluarkan hartanya. Apa motivasi mereka? La ilaha illallah. Akidah mereka itu kuat. Makanya pun tanpa Indonesia merdeka lain karena lain ku ngagitak, lain ku balap kaleci, lain ku balap karung. Maka saya sok kasindir. Ustaz ini cina tidak mau memeriahkan 17-an cek saha. Pantes tuh Pak, syukuran kemerdekaan eusina main band, jararogen, nari-nari. Apa negara kita merdeka ku tarian? Bukan Pak.
Nah, negara kita merdeka ku karaokean lain, Pak. Kalimat takbir Allahu Akbar. Mereka berjuang merebut kemerdekaan ini ku kalimat takbir Allahu Akbar. La ilaha dalam hati mereka sehingga naon, Pak? Tong boro-boro harta nyawa sekalipun siap kan gitu, luar biasa. Ari ayeuna ku pemuda naon ngecerik tengah jalan, mawa naon? Mae kardus jang 17-an. Ari-ari ujang naonan teh kikituan tuh kitu we ngecerik. Ujang naon? Ieu bade main band. Ditulisan naon? Tasakur bini mah. Lu kitu tasakuran teh. Bisi lain tasakur nu kitu mah kupuran ngana lain syukuran. Nah makanya tong salah ya mengisi kemerdekaan mantap Ustaz nih alim syukuran ya anjeun mah karek-karek syukuran kuring mah geus ungap we syukuran kemerdekaan teh. Naon? Datang ke masjid, sholat berjamaah di masjid, ngamakmurkeun masjid eta geus syukuran. Teu kudu 17-an ge. Abdi naros ka sajidin dia dipegat keneh ku walanda di dieu. Henteu. Eueuh nu ngajagaan ayeuna mah. Ditarif teh asup ka masjid, henteu. Aya nu ngajagaan make pedang, henteu, Pak. Sakitu masjid terbuka. Pantok teu dikunci tiap 5 waktu sholat, tapi ketika Allah memanggil teu datang, bisi negara urang teh lain ka negara asup nu syukur. 17 Agustus diperingati, tapi punten Pak, kita nggak termasuk makhluk yang bersyukur. Nah, geningan tempat ibadah nama sepi kene. Pemuda nak Pak rata-rata Karang Taruna di urang aya nate 17 unggul. 17 Agustus unggul Karang Taruna teh. Oh 17 Agustus, lebih di kompleks Simkuring mah ieu mah Pak. Pak, urang ngayakeun pangaosan, Bu, pangaosan remaja, Ustad sibuk pun anak mah pergi pagi pulang malam. Itu teh barudak teh sakola teh naon wae nu diudah gatunya. Asa ayeuna mah balik peuting wae abdi mah baheula can waktuna balik geus balik deh. Asa rajin-rajin teuing sakola teh ayeuna mah teuing gitunya. Pagi full day usumna teh kabeh. Sehingga naon teu wararawuh ka masjid barudak teh. Capek Ustad. Tapi Pak mun rek 17-an keren Pak. Militansinya. Begadang siapa nyeun naon teh jang panggung teh ngadekor panggung. Wah semangat lah. Ngayakeun acara lomba semangat aya waktu geningan tah. Nah ada diajak ngaji mah. Ieu urang pangaosan sasekali we. Hesenya luar biasa. Berarti itu dipertanyakan, bener anjeun teh syukur gitu. Tah urang tadi ngeunteun ke zaman Nabi. Apa yang menyebabkan mereka mau mengorbankan nyawa dan mau mengorbankan hartanya? Hiji kata kuncinya, akidahnya yang kuat. Akidah naon di dieu teh? La ilaha illallah. Makanya punten la ilaha bukan yang sekedar terucap, daruhut si tombol ge bisaeun. Saya kasih perbandingan kieu. Ari Allah ngahapunten dosa teh gara-gara astagfirullah sanes. Ibu-ibu sok istighfar kan, budak balik peuting astagfirullahaladzim, ari maneh tari istighfar eta ditambi moal. Bari amak bari tipe polotot ya. Astagfirullahaladzim. Pak, emang ari hayam sabaraha? 42 Bu. Astagfirullahaladzim. Tari istighfar eta ditambi moal. Allah mengampuni dosa seseorang bukan karena ucapan astagfirullahnya saja. Contohan. Naik angkot, Pak. Hareupeun urang aya istri nu ngangorok mini. 4 jari di atas lutut. Lamun calik berarti naon? Ngalegaan kan? Coba gelis, coba mulus. Cek agama kumaha lamun ningali kitu. Tundukan pandangan. Katingali moal. Pan tunduk maka tingali atuh pan tunggul. Tuh katingali. Lamun tangah cangkel. Turun lebar. Lebar da mulus alus atuh. Da ustad ge resep we ngan kitu. Gusti cenah alus. Kumaha lamun diakalan kieu tunduk tapi bari istighfar ditampi moal. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ditampi moal. Lamun aya bangsat atanapi copet, nyopet tapi bari istighfar ditampi moal. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ditampi moal istighfar. Oh.
Aya moal bangsat lamun dek maling babacaan heula. Moal atuh. Linggis cokelkeun kana panto. Allahu la ilaha illa huwal qayyum ya Allah. Sing ditibrakeun boga imah, sing ditibrakeun satpam dipoekeun sementawis ya Allah. Allahumma yassir wala tu'assir. Aya moal. Nah, Pak, Allah ngahapunten dosa lain ku astagfirullah nawungkul. Tapi amal dirina sehingga Allah layak nampi istighfarna. Sami jeung la ilaha illallah. Bagaimana la ilaha illallah ketika tersemat dalam hati mampu melahirkan amal yang luar biasa. Saya kasih contoh deui. Kamari Idul Adha tah. Nabiullah Ismail kan didatangan kuramana Ibrahim. Saur Ibrahim naon? Anaking bapak teh diparentah pikeun mencit anjeun. Budak laki mah ulah langsung diparentah, tapi naon? Pangdur mada taro cek anjeun kumaha. Diajak berpikir, diajak ngobrol. Apa jawaban Ibrahim? Iya Pak, ya abati. If'al matu maru. Lakukan saja apa yang diperintahkan Allah, satajiduni insyaallah minas sabirin. Engkau akan mendapati aku termasuk orang yang sabar. Luar biasa, Pak. Mun urang coba. Yang bapak teh diparentah mencit ujang. Naon cek si ujang teh? Ai bapak tibalik atuh. Mending bapak lu dipencit mah geus kolot kan gitu. Bapak mun geus selami hirupna ge ujang mah nembe ayeuna ngora keneh kan gitu. Nanti lanan atuh kok urang mah nya keheulaanan kudu abdi dipencit mah. Tapi lihat Ismail. Kalau ini perintah Allah, saya siap. Tak urang gitu moal gitu. Urang mah tong boro-boro dipencit. Kerek diudag, hayya ala sholah subuh udang we geus hese. Komo dek dipencit gitu. Nah, makanya la ilaha illallah itu nu enteng gitu. Ieu cai. Kalau adab dalam Islam, minum itu pakai tangan kanan atau tangan kiri? Oke. Ieu cai herang lamun ku abdi dieut make tangan anu kenca ieu. Pakai tangan kiri, robah teu caina. Anggar we cai herang. Pakai tangan kanan, kieu, pakai tangan kiri juga sama. Tapi bedakan. Neng, nah eut make katuhu, abdi mah nyamannya nganggo katuhu, itu belum ada akidahnya. Kenapa kamu minum pakai tangan kanan? Aku mah nyamannya pakai tangan kanan, can aya akidahan. Can aya la ilaha illallah. Tapi beda kalau begini. Kenapa kamu minum pakai tangan kanan? Allah yang memerintahkan. Tah baru ta la ilaha illallah. Gitu. Sabab naon? Lamun karena nyaman, engke nyaman pakai tangan kiri, pakai tangan kiri. Makan stick ya. Kanan tangan pegang apa? Pisau. Kiri anu lebet kanu patuangan kana mulut teh yang pisau yang garpu. Da abdi mandingal tuh jilbabna lebar, ari tuang stik, anger juga batur, keureut colokan kieu we. Tah mana ya akidahna? Abdi mah jadi caca gue, set simpen tuang hiji kitu we. Bae tidak melanggar etika makan makan stik ge, tapi daripada melanggar Islam. Abdi salut aya ibu-ibu naros, Ustadz boleh nggak saya minum pakai tangan kiri? Dipegang pakai tangan tapi didorong pakai tangan kanan dikeukeunan. Lain masalah benar atau salahna. Tapi dengan begitu dia masih yakin minum pakai tangan kiri teh salah. Cing pemuda biasana makan minum tangan kanan tangan kiri karena apa? Karena nyaman, karena perintah Allah. Nah, karena nyaman. Bala-bala lepet, gehu, cengek, udud, kopi, tuh gitu. Mun ngudud biasanya kenca atau katuhu? Ari ngudud tuang leuet sanes Pak? Sanes, berarti kenging Ramadan ngudud. Kedai, baik ari ngudud tuang leuet sanes? Sanes. Kenging atuh ke Ramadan siang-siang ngudud. Dan ngabatalkeun sauma tuang leuet, ngudud mah henteu, matak meunang. Nyapan gitu, berarti mun gitu mah ngudut teh kalebet tuang jeung
Lamun tuang leuet kengeng ku kenca. Henteu matak ngudud kudu kuka tuhu. Dupi tuang leuet kengeng bari ngadeg. Kengeng matak ngudud bari calik. Leungeun anu ka tuhu. Jangan lupa baca bismillah. Selesai ucapan alhamdulillah gitu. Tuh. Imang ngudud, kopeah ngajipit, ari ngudud ku kenca bari kieu leumpang. Tak adabna teu keuna tah. Tapi apa? Karena masuk makan minum duduk pakai tangan kanan, jangan lupa baca bismillah. Dikitukeun teh aya sepuh nu ambek tong ngaheureuikeun Ustad. Kapan eta teh makruh mata ku kenca? Nah, ari bapak apa justru abdi mangabelaan bapak cing teh. Lamun ieu makruh hade kenyot wae atuh gitu. Apaan makruh teh dibenci Allah tidak disukainya. Tapi orang mah dikarenyot wae abdi mangabelaan. Lamun ieu ngudud supaya adabna islami, duduk pakai tangan kanan, jangan lupa baca bismillah. Selesai ucapan alhamdulillah gitu. Tuh urang mah kenca katuh we can beres tah la ilaha illallah. Terus kalau makan boleh bersisa tidak? Kata Nabi, apabila ada makanan jatuh, ambil. Buang yang kotornya, makan yang bersihnya. Jangan sisakan buat setan. Tapi tinggal dikanyataan anak. Ibu lamun datang ke undangan, anu sok loba nyesa bapak-bapak ibu-ibu. Oh bener-bener bapak-bapak ibu-ibu. Pan bapak-bapak baru betul-betul nate meakeun sesa ibu-ibu teh. Tuh nya. Naon Bu? Nyokot sangu, bos sakieu, stik ayam, stik sapi, suwir ayam. Nanti kakap tehnya, kakap anu beureum teh. Terus sayur, salad, nurahi naon? Kurupuk 2, nutupan rasa kaera, tutupan. Seep teh Bu tuangna? Henteu. Kurupuk aya sabelah deui, sangu sakeprul deui aya keneh. Dagingna aya sakieu tah sajempol deui, suwir ayam aya keneh, lelepkeun ka kolong teh. Ibu-ibu teh. Naon? Tos wareg. Ari aparek wareg mah nyokotna saeutik atuh. Engketa matak lamun hajatan tulisan ambil secukupnya. Kalau kurang boleh nambah mun teu era. Kitu tulisan. Daripada kita tuh para beak Bu. Padahal Nabi mah yang jatuh saja ambil. Tapi kade ulah kieu. Ece ari tadi gule anu bahe nah hayu pinuh deui mun memu badir neng ku ece tadi empelan di peuretan asupun di ka jero eta mah namina ruzit eta mah lain-lain mubazir eta mah da ku bibit teh diraosan enak keneh adi empelan di peuretan deui aya baso pluk bahe cokotan deui mihna teh dina handap teh pakpukeut jeung taneuh nyentong ari kitu mah. Makanya Nabi mah beres makan jangan dielap tangan deh sampai engkau menjilatinya atau menjilatkan pada orang lain. Ya Kang, badai ngiringan mang mercakeun. Kan gitu. Tapi saking naon bersihna adab Islam gitu. Jadi jangan biarkan buat setan. Diurang kanyataanna nembe bab ieu geus can beres, bab barang tuang ge komo nu berat-berat. Eta teh tong dianggap lain akidah. Sok naik ya, punten neng dia nu gareulis jeung ibu-ibu nu gareulis bareto gitu nya. Aya neng aya sesana mah aya keneh. Cing ai ditiung teh Bu nutupan kakurangan ngajalankeun syariat. Sip, hebat pisan Bu. Ari syariat mah berarti nutupan auratnya di mana ka mana Bu? Seluruh tubuhnya kecuali wajah dan kedua tangan. Tapi aneh ari balanya ka tukang sayur. Tutupan tiungan ieu teh Bu make daster pondok aya pelakuna di dieu cikeje tukang sayur mah tingkapi naon ka tukang sayur ongkos syariat Bu aya baretom Bu nikah make tiung papisah we jeung carogena tiungna ge hiber pan ayanya artis begitunya dulu Nikita Mirjani aja pernah berkerudung kok hiber deui itu nah Bu Pak hiji bisa jadi kalimah la ilaha illallah tidak tertanam dalam hati dengan baik. Bisa jadi make tiungna lain la ilaha illallah demi salaki. Cerai jeung salakina, cerai make tiungna ge. Tuh gitu. Makanya
pantas kalau ada yang meninggal talkinkan la ilaha illallah walaupun tidak terucap tapi dalam hatinya kuat. Nah, makanya Nabi menyampaikan generasi terbaik itu yang sejaman denganku. Kenapa sejaman denganku generasi terbaik? Generasi zaman Nabi itu akidahnya la ilaha illallahnya kuat. Dalam Surat Ibrahim disebutkan akidah la ilaha illallah itu seperti pohon yang kokoh. Akarnya menghujam ke bumi, cabangnya menjulang ke langit dan memberi buah setiap saat. Gambaran orang beriman mah akidahna kudu kuat. Kalau akidahnya kuat mampu melahirkan amal yang luar biasa. Akidahna rapuh maka moal kapikir amal soleh tah anu bieu puntennya subuhna can ka masjid teh masih kena lemah imanna. Nya Kang MC-nya gitu. Nah, matak aya pangajian teh ngecas deui supaya naon? Kuat deui. Kenapa? Kalau dia yakin pada Allah, yakin ada surga, dia akan bangun bagaimanapun caranya. Saya lebih kaina cek batur geus jadi ustad masih make alarm, Pak. Masih make alarm jam 3 pasang alarm. Sakira-kira hese hudang alarmna ulah ngaji. Sudah make alarm Ustaz Hanan nantinya mau enak bakal begitu ibra. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun atuh beki apa sare gitu. Apalagi alamna adan agim Allahu akbar Allahu akbar. Atuh begitu ibra. Tujuh tidak ini teh. Kalau adan susah Bu sekarang. Kenapa? Suaranya sudah berubah. Kalau adan tidak begitu lagi ya. Nah, jadi harus naon suara bom itu naonnya. Waduh, naon tah, udang gitu. Ada ikhtiar. Maka saya tantang nih MC-nya, MC. Siap besok ke masjid tidak? Tong ceurik atuh ancan ya. Siap besok ke masjid subuh? Siap. Sesalaman jeung sabage baturnya. Saya namina nu ieu Iis ieu. Aya? Eris. Ini berarti sa? Iqjal. Hah? Pigar. Niki zaman ni saiki wis jenenge aneh-aneh tenan wis. Ini Pigar. Baheula mah tuh ngaran teh tuh Dadang Yayat nih anu. Nu ngaran teh nu alus-alus aya mah. Bare teh makan Bu ngaran ge nya Euis, Tuti, Iis, Encum, Cucu, aya geus cucu teh Bu aya teh. Angkatan ibu-ibu mah ya kene. Matak mun barudak ayeuna jiga ki ngaranna Euis kene. Eta teh masa apa nama masa lalu. Pan bare teh mah nama terpanjang masih dipake. Iim pan pangpanjangna teh. 11 meter. Ya. Eris dan Pigar, betul? Pokoknya Pigar anu wajib ke masjid ka dieu. Eris nggak usah, cukup saksian Pigar ke masjid tuh. Saksian gue Erisnya, apakah Pigar ke masjid subuh nanti atau tidak? Jadi tugas Eris cukup nyaksian. Kumaha carana teuing pokona mah. Saksian mun bisa dipotokeun, teh kirimkeun ka abdi. Aslinya itu dianggap heureuy ya. Jang naon pengajian kieu lila-lila naon ari bekas mah gitu. Saya nu hareup ya. Namanya siapa? Haikal. Hode atuh. Ya dilanceukna. Adikna siapa namanya? Ken. Oh Kim. Haikal Mas mirip. Sarua hideungna harus pas. Karena resep dia. Kean sama Kim. Haikal sama Kim. Kim naon? Kimberly Leader. Kayak kelas berapa? 7 teh 1 SMP. Tugas balik sebenarnya mah. Mun teu ka masjid teu balik kita. Geus baliknya. Rumahnya jauh teu ka Asajidin. Hah? Di mana? Di dinya. Gusti Agung deket. Kim di mana rumahna Kim? Teh genep anu deket jeung Haikal saha? Tetanggana.
Siapa namanya? Arul? Bukan Ariel. Arul. Arul dan Haikal. Kenal kan itu tuh? Itu kenal. Ya Allah. Yang kamu kenal siapa di sini? Eta, kelas sabaraha? Hah? Kelas 5 mah geus gede atuh. Oke. Haikal siap subuh nanti ke masjid tidak? Insya Allah. Yakin ada surga Haikal? Yakin tidak kalau sholat subuh itu masuk surga? Oke. Saksiannya, siapa namanya? Rapli saksian eta ka masjid teu nya. Antun teu nyaksian. Berani nggak bangun subuh? Berani. Saksian ku sarea lamun teu hadir berarti teu la ilaha illallah eta mah. Ya, da bangkit pemuda mah ulah jauh-jauh teuing gitu nya. Wah, ulah badag-badag ngabahasna tong lega-lega teuing. Karena gini, lamun masjid nages pemuda zaman dulu wungkul, ieu tanda puntennya berarti Islam teh bakal nepi ka kolot wungkul. Dalam surah Maryam ayat 59 Allah berfirman, fa khalafa mim ba'dihim khalfun adaa'us sholata wa taba'us syahawat. Bagus tinggal 2 menit deui. Akan datang generasi pengganti yang jelek. Naon generasi pengganti yang jelek teh? Adaa'us sholata wa taba'us syahawat. Generasi yang jelek itu adalah yang menyia-nyiakan sholat. Ciri menyia-nyiakan sholat di antara tadi. Hayya ala sholah ngaringkep maneh we ku simun. Sholatna naon? Jam genep dihijikeun jeung duha. Tuh kan? Sholat tadi jam berapa sholatnya Haikal? Jam 5 mah atuh. Rada beurang saeutiknya. Kang Kim jam 7. Waduh. Pemuda zaman ayeuna kelas berapa Kim tadi teh? Pasti lu. Nah, gede. Tuh kelas 5. Rapli. Jam sabaraha tadi sholat subuh? Seri kan? Ini jam berapa sholat subuh? Jam 5. Berarti tidak mendengar azan? Ente kan? Iya jam sabaraha? Kadung aing ngaji ditanyaan aja. Bae ah. Saha namina? Mahesa. Tabu sabaraha tadi subuhna? Ente. Kelas sabaraha Mahesa? 7. Terus balik berarti ya. Berapa tahun berarti? 13 tahun mah. Oh, aya nu balik aya nu acan gitunya. Sudah balik belum? Enggak tahu berarti can. Keun bager keneh. Mun itu geus itu mah, Nah, siap ya. Bukti kalian yakin kepada Allah, yakin adanya surga juga. Karena Allah mah pasti ngasih reward. Moal aya jalma nu taat ka Allah disangsarakeun ku Allah moal. Nggak akan ada orang yang taat kepada Allah dipersulit hidupnya, tidak. Makanya sing percaya nih, negara orang puntennya ulah liweuh-liweuh mikiran bangkit pemuda teh siga kumaha. Justru saya khawatir firman Allah dalam surah Maryam tadi kejadian pada kita. Setelah generasi nu belakang tuh tinggal sesepuh nu pengker teu araya, generasi ahli masjid teu aya, kabayang imah si asajidin jiga kumaha ya. Lamun anak-anak mudanya subuh saja sudah tidak. Saya dulu dari kelas 3 SD sudah konsisten ke masjid hingga sekarang. Makanya siapnya Haikalnya catat ya, dicatat ku Allahnya janjinya. Haikal saya, Rapli tidak usah, Rapli nyaksian unggul. Nyaksian, Haikal datang ke masjid tuh. Ya saksian ya Haikal. Tadi itu juga sama. Ya masih ya MC habis wah beak tah. Kang MC Pigar, aduh Pigar namanya Pigar siga merek eta teh merek anu pembersih itu Pigar. Oh Pixar. Pigar saya yakin Pigar bisa membuktikan bahwa Pigar adalah orang yang yakin ke Allah, yakin adanya surga. Nanti saya terima fotonya kapanitian nu aya nomorna di dieu, pangmotokeun apakah Pigar ke masjid. Fotokeun jeung jamna nya. Nah, itu kan ada jamnya tuh. Ulah diputerkeun lah jamna. Mun bisa Pigar nu adana gitu tah. Lain uwe emang nah di wes.
Coba nu belakang, nu pemuda belakang kamar itu tadi subuh. Hah? Cung anu tadi nu belakang ya, ulah bapak-bapak mah tong miluan, cing dah yakin bapak-bapak mah ahli masjid di dia mah. Ya pemudana yang subuh tadi ke masjid berapa orang? Keren tuh, duaan ya. Sesana ke mana? Oke, itu orang absen hiji-hiji. Itu saya tuh ngaranna. Hah? Andra. Keren, Andra. Baturna ADP dong. Ahmad Dhani Prasetya. Andra. Pak dia ya? Iya, dia nyumput dah, nyumput. Nah, itu tuh dia noblak. Nah, itu. Nah, ini siapa namanya? Hah? Patih. Nu depan Patih? Patih raja eta sok. Depan Patih masih raja. Patih raja. Terus tadi itu belakang. Hah? Tadi. Itu mah lu ke masjid kan tadinya. Oh, gitu ya. Sip. Nih. Pokoknya nama Anda jadi saksi perubahan hari ini. Pemuda tong ribet-ribeting perubahan nu badagnya. Satu kebangkitan Islam itu harus dimulai dari masjid. Kebangkitan Islam itu moal punten, moal ku aki-aki kolot ayeuna. Tapi siapa? Oleh para pemuda sekarang. Kalau para pemudanya sekarang geus jauh di masjid, maka jangan harap Islam akan bangkit. Maka mulai kebangkitan Islam mulai dari masjid. Kumaha makmurkeun heula salat 5 waktuna. Namun pemuda-pemuda geus 5 waktuna salatna ka masjid, insya Allah 10 tahun yang akan datang lahir itu generasi yang soleh-solehah. Kenapa? Ya nus soleh-solehah mak lahirnya di masjid. Kan 10 tahun yang akan datang itu bapak-bapak. Ini juga dewasa. Orang yang dewasa yang tumbuh dibina di masjid insya Allah kapayun jadi jama-jama anu soleh. Makanya kembali ke bahasan awal sebagai penutup. Orang-orang yang mengatakan Tuhan kami adalah Allah. Kemudian istiqomah. Janji Allah la khaufun alaihim walahum yahzanun. Bagi mereka tidak ada rasa takut, tidak ada rasa sedih. Jadi amanat saya kepada para pemuda yang hadir hari ini, istiqomah itu berat. Sekarang teman-teman di sini aktif di Masjid As-Sajidin. Ingat, setan teresep ke pemuda anu taat. Makanya dipuji ku Allah kan, sab'atun yudhiluhumullahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluhu. 7 golongan yang Allah beri naungan di saat tidak ada naungan atau pertolongan selain Allah. Di antaranya syabun nasa'a fi ibadati rabbihi. Anak muda yang tumbuh dalam taat kepada Allah. Kalian sudah memulainya sekarang. Tinggal nu berat naon istiqomahnya. Di Bandung aya gerakan pemuda hijrah. Hijrah rame, geus hijrah naon? Istiqomah. Karena nggak sedikit orang hijrah. Geus hijrah teu ngaji deui, balik deui itu. Makanya yang terberat di antara teman-teman sekalian, teman-teman sudah memulai sesuatu yang baik hari ini. Maka yang terberat adalah istiqomah dengan kebaikan yang sudah dimulai hari ini. Maka bangkitnya mulailah dari masjid, sok jadilah pemuda-pemuda yang merindukan masjid, yang ketika Allah memanggil ada kerinduan untuk memakmurkan karena dia yakin akan janji Allah. Tos 9:30, abdi tos ripuh, ibu-ibu ge tos tunduh, hayu atuh. Nah itu dulu barangkali yang bisa disampaikan. Kalau tidak ada yang tanyakan boleh. Udah yang tanyakan ya. Sok kalau ada yang mau disampaikan, tanyakan, ada MC yang siap menjawab. Sok ke MC lah, itu atau langsung saja. Sok kalau ibu-ibu yang taroskeun Bu, pamita aya cekip ya, tos 9:30 misal. Karunya nu pangjauhna di Arca Manik Bu, bumina aya. Aya nu bumina di Arca Manik Bu nu di Payun. Saya kira nu kieu mah mau ditaroskeun tapi bahan perenungan, justru saya yang akan nanti mengevaluasi. Nanti ini nomor yang mana? Yang tadi nge-WA ke saya tuh saha ya? Yang nge-WA istri Ustad, bukan ah. Keke, nu mana itu tadi teh? Oh, saha namanya di sini.
Rina, anu mana Rina teh? Yang mana? Ah, eta. Berarti nanti fotonya kirimkan ke ditunya. Apakah benar MC kita, terus Kang Haikal, diberi PR-nya, jadi Pigar itu nyaksian. Haikal, anu Rapli nyaksian. Terus ini ya, nah anu orang sendiri anu deket Sajidin, apakah betul subuh mau membuktikan untuk bangun dan datang ke sini? Mulai bangkit pemuda berawal dari masjid. Latihanana ulah waka sabulan. Saminggu we. Salat subuh ke masjid insya Allah akan mulai terbiasa dan merasakan kenikmatannya. Kalau 2 hari nggak kerasa, cobaan seminggu terapinya insya Allah akan terbiasa. Itu saja Bapak Ibu sekalian yang bisa disampaikan. Ini mas sekedar sharing saja, menyemangati para pemuda orang. Mudah-mudahan apa yang disampaikan ada guna dan manfaatnya. Semoga para pemuda di Masjid As-Sajidin ini, para pemuda yang tangguh, yang akidahnya kuat, yang siap mengharumkan nama Islam, yang siap terus belajar untuk mencintai Allah, dan yang siap insya Allah memakmurkan masjid mulai dari Masjid As-Sajidin. Aku qouli hadza wa astaghfiru lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang beberapa menit. Boleh langsung kita tutup aja acara kali ini dengan bacaan hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Dan insya Allah akan ada kajian lagi di hari Kamis. Jadi ditunggu buat teman-teman semua untuk menghadiri kajian di hari Kamis yang akan langsung diisi oleh Ustadz Asep Junaidi. Jadi boleh nih dari teman-teman pemuda ikut hadir di acara hari Kamis. Kemudian barangkali nih ada yang belum memasukkan nomor handphonenya, boleh langsung dimasukkan di daftar hadir ya, di daftar hadir. Dan ditunggu nih komitmen dari ibu-ibu dan bapak semuanya yang akan mengikuti program kartu infak sodakohnya. Dan apabila ada anak muda nih dari rumah, boleh dijurungkan yang ke masjid bareng jeng urangnya. Siap. Ditunggu. Oh iya, dan ditunggu juga subuh berjamaahnya, masya Allah. Masjidnya harus ramai nanti subuh. Baik, Itu kita saja tutup ya. aja dengan salam ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.